Ayeuna mah loba datangkeun hajat kalaparan sabeus datang jelema nu dionang henteu ka ti mana brempe. Bari mawa apok deui kosong kabeh. Ka abdi nanyakeun boga hajat teh nah, ceuk abdi rampok eta mah. Ceuk abdi rampok dionang henteu. Dilarang nuang korma dua bisa sekaligus ketikron karena illa ayyasalina angin yen menta irin saha arjun laki mingkum ti antara arajen ahohu kadulun eta laki. Jadi kia banyak lamun urang ke rumah sanoan di suruhan tuang hari kiamat eh dalapan urang dina piring deungeuna tahu 8, tempe 8, sate 8, gepuk 8, gudeg 8. Jadi beureunna teh istri teh hiji nyokot dua. Tartos teu? Tah eta nu teu meunang teh. Ka jawa, ente rada rewel, rumah keur kuring, kudu kitu heula. Si orang lain daging gongkol, tempe nyokot dua. Beake kabeh ku seta deui. Jadi kudu minta izin karena eta disuguhkeun dihidangkeun ku nu gaduh bumi teh keur jelema nu 8 karena 8 jumlah kabeh. Jadi kudu hiji-hiji nyokot teh, kudu nyokot tua gitu maksudna. Lamun diamkeun model kitu atawa diprasmankeun. Ngan ari baheula mah jaman sahabat jeung Rasul tuang teh dina hiru, make cecer, baki gede. Bubuh sadar teh eta. Talamun kondisi cara dahar model itu urang dahar ulah ngarangkong karena dahar bagian batur ke dia weh kudu sisi mimma yalika kul ma yalika joko tartanya nu deket kanyen ulah ngarangkong eta suul adam itu takang jir tadi sok itu dimana tuang jir Siti Aisyah lamunya lira Rasul tuang mah sok dilamotan nabi gitu. Cacapena dia letakkan ke Nabi. Lamun nyalira. Tapi lamun tuang jeung Siti Aisyah geus beres. Panangan Nabi dilamot ku Aisyah, panangan Aisyah dilamotan ku Kangjeng Nabi. Kitu kadena mah. Eta tara disebutkeun ku jelema. Aya dina bab Sa'am. Jadi kalau mana idin, punten lah. Lamun urang dionang kana resepsi perkawinan teh nyunatan. Yang terhormat bapak dan ibu memen. Jadi eta duaan kadé, nu dionang bojo jeung salakina. Mawa anak genep teu meunang. Nabi meminta izin. Punten sobi bet, ari onangan teh duaan tapi awan nyangkut anak genep ridho teu. Baeut weh, paling gede ka bapak. Nu baeut teh ngajawab mah, mah bapak de 20 ge eta teh kakara abrikeun. Ayeuna mah loba datang ka nu hajat kalaparan sabeus datang jelema nu dionang henteu duka ti mana brempe. Bari mawa apok deui kosong kabeh. Ka abdi nanyakeun boga hajat teh nah, ceuk abdi rampok eta mah. Ceuk abdi rampok dionang henteu. Tah jadi ditawanangkeun ge aya tata karama. Kumaha cenah aya dangdut dibulingkeun geus nyaho. Tong datang kudu kitu mentong. Haram datang nage paingan sauri Imam Nawawi aya onangan kawinkeun nu diharamkeun didatanganna si ore aya barang haram abi eta seperti ngaliwate aya nu keur sebarat mana tapi ngonang mah teu ari pengaliwat mangacan teu ka dieu lain menyebut mangga saya teh nu boga imah kan boga imah oh datang mah haram nu boga imah mah malam geus mah teu boga imah cuk sama ngeru tuang temenang hari ini boga imah teh irin mah eta teh digumatikeun pisan masalah menta irin kana boga imah tentang eta misi meakeun anggaran kitu kira-kira.